Aduh, aingnya sadar henteu nya ieu kolot aing. Lamun aing teu bogaan duit, apa ku kaayaan bae kitu kolot aing keur teu bogaan. Aduh, ya Allah, ngerokok geus henteu. Uyuhan bae baturan aing balager. Wancina mama diajak bae aing najan teu ngarokok ge. Assalamualaikum. Kamu apa aja, Dak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana budak? Ya, Lain, lain. Ini apa itu? Cuan, Hes. Itu. Eh, eh, ya semerang baik bapak. Apa ditulakan di kamu nanya? Nah, cuan, Hes ya. Pulang. Eh, Ih, naon ja bapak goreng, Pak. Kebeneran anget, Pak, he? Cager kuluk. Alhamdulillah. Awak mah sehat. Syukur ari cager mah. Buh, kebeneran, Pak, he. Geus sabaraha bulan? Syukur ari cager mah. Atuh bapak ge lah lain ku teu karunya. Tidak. Aku kitu nama sabaraha minggu aya sabulan mah nya. Ayo sabulan. Lah, aya aya milik lah abah lah. Alhamdulillah. Lumayan bias 5 liter lah. Tadi burung digantungkan di dia. Aduh dah abah nya panas ini. Bu, alhamdulillah, Pak, he. Geus sabulan acing ngarokok. Terus kira ngarokok eta sesa bensin eta. Ya iyalah ini nama. Kan ngaran di Gudai. Gudai eta. Ya, tadi nama naik meuli kapal api berapa nama eueuh tak kapal api lagi di Gudai. Kebeneran acing keur manaskeun cai di ditu. Ini si budak. Oh gini aja. Nama ada kesangan dia nih. Ya abah ya ngopi. Ora hiji sawang urang harinya. Subhanallah, dak dalam kitab hitul ubanala. Teh nyaho ngaji nama eta. Bisa henteu eta anak tabe ku neuleuh kitabna kita doang kitu lah bunga kolot mah. Kumaha lamun tama diaji cek paribasana. Ngan teu nyaho bisi hees bae. Bah lah. Urang ngopi. Ngan hajakal eta gasna hiji. Inu hiji nih mah dia dijadikan asbak ku budak geus kebal. Diasan kopi nu kabahnya. Ayo mangga, Bah. Bismillahirrahmanirrahim. Acak-acakan di adat nabahnya. Biasa ngurang abah mah. Ah, biasa.